Gajah eleh ku sireum. Hiji waktu di tegalan di Afrika, aya hiji gajah keur ngadigeuleu. We leumpang ngageot di tegalan. Padahal di tegalan murek diliwatan ku gajah teh aya sireum. Aya sireum lobana mang juta-juta keur digawean nyeun sayang. Kapan di tegalan Afrika mah sireum teh nyarian sayangna maruncung hul. Pati ngurunuk tampolana ku gedena sayang sireum teh aya nu sagede pasir leutik pati ngarenclo. Di jero eta sayang sireum anu lobana mang juta-juta teh ngarendog. Baranahan jeung lain siga sireum diurang. Sireum Afrika mah bentukna rek siga sireum tataman. Lamun diurang galak sabab mun geus ngarono mangsana bakal amburadul. Singa, zebra oge teu mangpula. Zebra oge teu mangga pulia mun geus dironom ku eta sireum mah. Ari minangka alat komunikasina antar sireum teh nyaeta antena. Mun aya nama antena digital. Antena opat jiga tanduk. Lamun hiji sireum Afrika manggihan kadaharan, antenena tea ti ngarulang mere kode jeung suara jauhna eta alat teh bisa ribuan meter. Nya kusabab kitu mun hiji sireum meunang kakah-kahakanan dina waktu sababaraha menit, jutaan sireum bisa nambrong hiji sato gede. Umpamana singa nu geus rerempo atawa zebra bisa diserang ukur jam-jaman kari tulang taling ngebungkul ngagehan ajag. Basa gajah ngaliwat ka eta tegalan teh aya nu nangeunan nya eta manuk dadali. Manehna karunyaeun bisi sayang sireum nu keur babarengan dijieun teh digele ku si gajah. Nya gajah teh diwijaan, "Gajah, kade lembang teh ulah noyot ka lebadinga. Sabab sireum keur nyarian sayang bisi katinca karunya." Ceuk si manuk dadali teh ngingetan ka si gajah. "Wah, na asana teh geura sireum katincak mah paling dikejet." Gajah nembalan teh sombong pisan. "Asa aing gede, asa aing kuat, anu leutik teh teu ngahargaan pisan." Kitu deui kadal Afrika ge nu haat ngabejaan ka gajah sangkan ulah noyot bisi katincak sayang sireum. Teu diwaro anggur terus we gajah teh. Ngadigle muru jutaan sireum nu keur parulang anting ngangkutan tanah ti jero lomang. Nu barang anjlok kana gundukan imah sireum tea ngan leye we sireum nu aya ruwuna teh ditincakan. Atuh ngan hos paraeh we dateu kabur. Ningali rayatna ribuan paraeh ditincakan ku gajah, raja sireum ambekeun pisan. Gajah ditangtang perang. Gajah ditangtang kitu teh lain sadar kana kasalahanana. Kalah ka atoh bari sombong. Manehna seserian. Ari sireum nyieun si asat keur perang jeung gajah teh. Rewan sireum teh nyieun lomang nu jerona salaput gajah. Dina waktu nu geus ditangtukeun, perang dimimitian. Loba satu saja nu ngalalajuan perang campuhna antara pasukan sireum jeung gajah teh. Gajah nyuruntul rek ngalajek rewan sireum nu nangtang perang ka gajah. Sireum ngahajakeun nangtang. Di jajalanan nu geus meunang magali tea atuh ditangtang kitu asa dilelewean. Gajah beki we ambek. Sebrut nyuruntul ka hareup teu tolih tincakeun. Atuh puguh we barang nepi kana lomang teh. Ngan gurawil we gajah teh asup kana lomang bari ti gurawil kana lomang. Gajah ukur bisa ugal-ugil teu bisa hanjat. Sireum geus puguh nempo lawanna ti gebrus teh. Teungeung keukeun deui teras we nampuk nyarocoan. Teu dibere ampun, beki lila sireum teu beki loba. Antukna gajah bobor ka rahayuan.
tekiat ngalawan sireum nu ceuk ukuran emas kitu leutikna. Lain tandinganana upami dibandingkan jeung gajah anu sakitu ageungna. Tah janten pesan moralna. Sombong teh bakal mawa karena kehancuran. Si gajah teh sombong pisan ngarasa diri manehna. Buka awak gede, buka awak kuat. Anggap remeh teh apa sireum anu sakitu leutikna. Pertos di kahirupan urang. Nya jalmi ageung teh sok asa adigung gede hulu teh ku kakawasaan, ku jabatan, sareng ku kakayaan.